Sahawai anu sok ngamimitian wirid. Bismillah aya dua makna. Istain atawa nestain. Anu kaduana tabarruk. Istain atana binastain. Punten ya seriusnya.
urang kuat. Naon sababna sepuh kapungkur? Lamun mah maca kalimah sanajan jangjawokan, cekolot masa ciduh metu saucap. Sing horeng nuku abdi ditalung tik ti dieu sing horeng. Tina nasta'in atana pitabaruk. Setiap kalimat naon wae, jampe naon wae pasti di awalan ku kalimat bis. Sabab kullu amrin dibalin. Setiap sugrianing perkara naon wae pagawean, lamun teu di awalan ku bismillah, makana teu jadi amal. Nah keur anu rasah istiqomah dina wirid, naon sababna kolot baheula sanajan make jang jawokan tapi seukeut ceuk jaman ayeuna mah bahkan Quran jeung hadis teh eleh ku kolot baheula mah. Sabab maca bismillah bisa hiper, maca bismillah bisa asup kana tanah, bisa bismillah asup kana cai. Sing horeng di dieu kuncina mana nasta'in kieu ieu. Dina nalika ngucapkeun bismillah kuring nyuhunkeun tulung ka zat anu namina Allah. Sifatna Allah Rahman sareng Rahim. Eta kuncina di dinya. Naon sababna kudu ngasupkeun zat? Lamun mah ngan saukur itikad dina hatena Allah hungkul menta ka Allah, Allah teh sedengkeun asma. Ari asma teh ngaran, berarti urang lamun keun nyuhunkeun tulung kana ngaran sarua jeung hukumna teh musri. Ibadah kana ngaran musyrik. Menta tulung ka ngaran musyrik. Makana makna bismillah nu kahiji nasta'in wayahna nasta'in kuring menta tulung ka zat anu namina Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmanir Rahim. Eta nasta'in. Bae DKM na udud aing teu geulah. Mana nu kadua tabarruk? Tabarruk mah ngalap berkah. Tenyana zat tapi langsung kana asma Allah. Dina nalika bismillah kuring ngalap berkah kana asma Allah. Bimana tabarruk? Tah lamun mah dua hal ieu nyantel dina hate, insyaallah moal muslim. Kitu tah hiji eta mukadimah. Anu kadua nepangkeun halalasan nami abdi nenen datang. Alhamdulillah. Lumun. Pak, ieu nenen Parawan, Patayat atawa Musliman? Abdi kalarasan sami di Garut. Wasta abdi Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah bin Haji Qosim. Bisi aya nu sarua urang pancakaki bin Haji Qosim bin Haji Wijaya bin Haji Sarbini bin Hajah Nyok bin Ti Haji Umar bin Eyang Jauhari bin Eyang Pajri bin Mama Salimi bin Abu Patingah binti Eyang Wali Jafar Sidik Haruman bin Abah Mas'ud bin Arsawi Guna bin Wirabangsa bin Sutabangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Limanjaya Kusuma di Pasir Astana. Apal Pasir Astana? Bin Eyang Prabu Siliwangi. Kaleresan Eyang Siliwangi nikah sareng putri mahkota Kerajaan Limbangan. Toslami salaras nama Kerajaan Kendan. Kerajaan Kendan pindah ka ditu ka dia sampai ka jadi Sumedang termasuk Panjalu jadi ageung, sisa-sisa masih keneh aya anu di Garut meneruskan. Tah nikah kadinya sareng Eyang Nyimas Buniwangi gaduh murang kalih dua, Eyang Wastudewa sareng Adipati Limanjaya Kusuma. Eyang Wastudewa ngalungsurkeun jawara-jawara. Tah diraina tasawuf, makana ngalungsurkeun Eyang Wali Jafar Sidik. Pertama anu ti turunan Garut Eyang Wali Jafar Sidik anu jadi wali ku Kasida Ageungna Eyang Harun
yang wali Jepang sini. Bisalih aya anu patepang sareng abdi. Jalur Garut mangga, jalur Cirebon mangga. Abah Mas'ud ditikahkeun sareng putruna Eyang Abdul Jabbar. Eyang Abdul Jabbar teh kadinya ka Eyang Tanjung Simuru Mama Fakih. Eyang Tanjung Simuru teh putuna Mama Baleran teh Mama Badrujaman. Mama Badrujaman Mama Baleran teh putuna Eyang Sunan Gunung Jati Cirebon. Tetap. Jadi sarua jeung dirinya jawara ayu. Pang direkam era. Ya. Tapi anu teu ngarekam rugi. Arek ngonang teh sarua ngaranna tara ditarima ku abdi mah. Komo kenek. Tos, Bu, ayeuna teh abdi teh bingung ngadadak. Kalerasan abdi teh di ujung berung, sareng di Garut, kabar beneran di Garut mah ulah ngonang ka dieu we. Di Sumedang, di Sumedang. Di ujung berung dipastikeun ka Raka. Kalerasan ieu abdi fokus di Balai Endah. Sasarangan sareng wargi-wargi sadayana kanggo ngembangkeun tentang keNU-an sabab Jawa Barat jadi sarang penyebaran wahabisasi. Ieu kudu apa? Penyebaran bu wahabisasi anu ieu bid'ah, anu ieu teu meunang, ieu kurapat, ieu sesat, ieu kafir yang jadi prioritas harus dikuasai teh Jawa Barat sedangkan pusatna Jawa Barat teh nyaeta kota Bandung. Kota Bandung, lamun Bandung geus beunang, naon sababna Bandung kudu dibeunangkeun? Sabab Bandung jadi pusatna pendidikan. Pergerakanana keur menguasai ayat 3K, 3K. Sok catet ya ku bapak-bapak. Ka anu kahiji kampus, kampus kudu beunang ku manehanana. Sabab ribuan setiap tahun keluar, lamun mah geus dicekok tentang pemahaman Wahabi, pasti kembalina ke daerah masing-masing bakal ngajarkeun paham Wahabi. Kampus kudu dikuasai. Nuka dua, konstitusi. Kantor. Kantor-kantor pemerintahan kade, ya. Termasuk tong kaget lamun MUI loba Muhammadiyah jeung Persis. NU naon sababna jarang anu nyekel. Sabab mung ribut. Lamun mung ribut nges ngelehan itu jadi kesempatan manehanana. Jadi, jaman tawadu mabaheula guru-guru urang. Jangan ayeuna montong tawadu. Ya. Naon sababna. Tara mawa duit jeung tara mawa udud. Di bere mal ya? Mal, baduli teh teh. Tos. Lain jamana tawadu, naon sababna? Akibat guru-guru urang baheula luhung ilmu pangawruhna sehingga tawadu mung ribut masjid loba nu leupasan. Masjid anu tadina kunut jadi eueuh kunut. Masjid anu tadina osok pikir dikeraskeun jadi henteu dikeraskeun. Wilayah eta tadina osok tahlilan jadi eueuh tahlilan. Biasana aya solawatan jadi eueuh solawatan. Naon sababna ajengana ngajararan? Iya, kada ngeta ieu ajengna. Cara rinci. Wajah. Tong salah ajengan lamun engke di akhirat loba diudag-udag ku umat. Naon sababna? Cicing wae ngajedog apal dalil, apal hukum. Guru-guruna dihina. Tidih tuna eueuh keur naon tahlilan. Abdi mah mikir lamun aya nu ngomong kitu sarua jeung ngahina guru aing. Pasing harap sing harap jeung dewek. Itu tah. Kudu wani ayeuna. Makana ini alhamdulillah ti DMI ieu wargi-wargi urang sadayana. Nya, berarti targetna ka DMUI tah Balai Endah tong dilepaskeun. Nya, jelekong mah masih kana tika kungkur masih NU. Balai Endah kumaha tah? Berarti ini yang harus dipikirkan. Ya, didapatkan diperjuangkan sama generasi-generasi muda. Ka hartos sadayana pada geus ngati geuning geus geuleuh. Tah, acan. Tah, lamun teu acan engke ku guru urang nu kadua. Geus we kitu atuh teh. Oh, acan setengah jamnya 20 menit deui. Eta we panginten kanggo panca kaki mah nya. Anu kadua kaleresan namete ngobrol ieu teh eta sakur binikmah cenah masjid atos layak huni. Tiasa dimanfaat dan tiasa digunakan untuk kegiatan keagamaan sehari-hari. Pamugi nu napalkeun pikiran milik rejekina sing jadi saksi kapangin ka di akhiratnya. Ieu we ti abdi mah. Di akhirat bagja pikeun jalma anu napalkeun hartana di masjid. Komo daek ngamakmurkeun mah. Bade ngamakmurkeun mah. Kade bisi di dieu teh da padet imah teh ieu teh sabenerna kampung di dieu teh. Lamun mah misalkan tilu lipat gede na masjid ieu, kampung ieu mah bisa nampung ieu masyarakatna. Tapi naon sababna kosong kene? Berjamaah kosong. Ayeuna teu pinuh.
karena Rasul kene. Berarti loba kene anu resep salat di imah, sedengkeun ceuk Kanjeng Nabi la salata li jaril masjid illa fil masjid. Kumaha ajengan mah apal imamna eta aharana teuing di imaman ku saeta? Salat we di imah. Ajenganana sih goblokan lu nyontolan. Wayahna teu sah sia salatna. Asuh ansor dokumentasi ieu dewek. Masa kelas nasional dengan seumur di kabupaten. Tos. Desa sia salat ceuk Kanjeng Nabi li jaril masjid pikeun tatangga masjid illa fil masjid kecuali kudu di masjid. Jadi lamun tatangga masjid teh kieu patokanana 40 ka ditu, 40 ka ditu, 45 ka ditu, 45 ka ditu. Eta minimal lamun mah kadenge soraan ti pangeras suara tetap wajib kudu init ke masjid sabab abi umi maktum baheula lolong unjukkan ke Kanjeng Nabi ya Rasul abdi masana da teningal socak teh widian abdi masana kangona tepat di bumi kumaha ka Kanjeng Rasul sah euy teu nanaon keur maneh mah pas leos Jibril datang cik tanya heula sana ari adan ka dege teu Bilal ka dia heula sana kekek nanya naha ka dege adan ka imah anjeun ka kuping ya Rasul. Wayahna wajib euy. Sanajan lolong tetep ari ieu lolong teu warga di dieu. Heh? Nah atuh kosong keneh ieu masjid. Rug-rugeun deui kitu. Heh? Pinuh? Oh di luhur. Kade di luhur teu katingali jeung sarare. Bari udud, aya kumana nya? Tos. Naon berkana salat di masjid? Aya riwayat nu kacida ahengna jarang nu arapaleun. Bere nya honto? Serius ya? Serius. Duh ka ajengan ge arapaleun teh ye. Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu. Tos, kieu ye. Abi umi maktum angkat ka masjid. Kalerasan geus keur hujan. Tos hujan kan leledok di perjalanan. Di tengah perjalanan sebelum masuk ka masjid ti kosewat, ledok bajuna kotor. Uih deui. Uih deui. Gentos raksukanana. Mapah deui ka masjid apay-apayan ka karayaban, eta ti kosewat deui dina lebah eta. Kotor bajuna. Uih deui ka masjid. Cik, bapak-bapak lamun ti kosewat geus kedebut ganti baju, datang deui ka masjid moal sia. Ibu-ibu. Moal. Tah. Tah ayeuna mah engke lamun ti kosewat teh bakal init deui. Naon sababna? Pas katilu kali na bu angkat aya aki-aki nu nulungan tempat di kosewat nu dua kali didinya dipayang tepikeun dituntun tepikeun ka masjid tos lebet ka masjid Nabawi di piwaran lebet abi mi maktum naha ari anu nuntun aki-aki teu ngiru asup cek abi mi maktum naha cenah euy ilain nulungan kuring tapi ari anjeun mung asup ka masjid. Sing horeng anu nulungan teh hampura sina aing mah jelema aing mah setan. Lah, naon atuh sia teh bet nulungan aing sen nuturkeun ka masjid? Yeuh dibere nyaho sia ku aing sina. Anu matak labuh maneh tadi teh aing. Direngka sina ku aing. Tapi eta anjeun balik deui ngaganti baju, balik deui ka masjid. Barokahna ilahi ngaganti baju jeung init deui ka masjid, maneh jeung turunanana dihampura ku Allah dosana. Di awal tepikeun ka akhir. Nu kadua na aing seuneu ngarengkas ceuk eta setan. Kusabab maneh balik ganti baju jeung init deui ka masjid. Yeuh. Anu kahiji manehanna dihampura, tah nu kaduana direngkas, manehanna jeung turunanna dihampura. Tah lamun katiluna ku aing direngkas, maneh balik deui ganti baju init deui ka masjid, aing capek gawe teu kapake ceuk setan. Naon sababna? Allah bakal ngahampura sakabeh wilayah kampung nu aya di dieu ku barokah init maneh ka masjid. Kitu tah. Didoakeun kabeh sing lalapuh pas ka masjid. Hoyong dihampura dosa hoyong. Bae kudu labuh sina tadi ge. Pae hoyong kopi ge lah aing mah. Cai herang, ari cai herang teh sok disebut cai murah.
Sieun Pattaya. Tos. Tah geuningan kitu barokahna init ka masjid teh. Makana ieu tos bebeak. Bebeakan yeuh ngabangun masjid. Nya, piraku teu diramekeun jeung teu dimakmurkeun. Insyaallah makmur amin. Amin. Anu katilu ieu. Moal makmur ieu tempat. Moal makmur ieu wilayah lamun teu aya anu nyepengna. Anu ngomandona nya eta ajengan. Nah, wayahna keur Pattaya muslimat aya muslimat. Cung mana? Duaan. Perwakilan. Ye. Wayahna anak urang jaman ayeuna kade kudu dikembalikeun deui ka jaman baheula keekuan. Pusat pendidikan Indonesia di jaman baheula khususna jaman Mbah Hasyim. Pusat pendidikan yang bisa menggerakkan setiap wilayah termasuk negara Indonesia sadayana kaluaran pasantren. Tapi setelah Indonesia merdeka, Indonesia mengambil alih dalam bidang pendidikan sekolah. Nah, jadi ngabring atuh ka sekolah, pasantren ditinggalkeun. Saeutik mayoritas ngilit ka sekolah. Ya lain teu meunang sakola ku abi ayeuna dibuar ya dibongkar. Sanajan lulus SMP, SMA, perguruan tinggi, cik rek nanya ka bapa-bapa anu sarjana di dieu. Diajarkeun cara ngurus mayit teu di kampus. Heh? Cara ngamayian mani, ngamayian mayit diajarkeun di sakola henteu? Cik lamun mah ibu ya. Sia, bae nangtung bae. Aing mah kagok edan dibayar henteu lah. Oh, lamun mah turunan urang teu aya anu mah santren teu barisan ngaji, otomatis teu bisa ngurus mayit betul. Nah, ibu rela, bapak nah rido, di saat ngantungkeun ku budakna kusabab teu bisa ngurus mayit, dibawa ka Citarung dilelep-lelep eta mayit teh. Bu, cik bapak-bapak, lamun ngantungkeun budak teu bisa ngamandian mayit dibawa ka cuci motor di setim. Daek. Hah? Cik di mana meunangkeun ilmu supaya bisa ngurus mayit? Di mana? Sakola di pasantren. Di guru-guru anu di sakola, anu lulusanna teu pernah pasantren atawa anu lulusan pasantren? Tidinya menang mah wayahna abringkeun ka masjid, abringkeun ka madrasah, singa lalarti urusan agama. Naon sababna baja pikeun keluarga lamun aya anu masantrenkeun eta ciri keluarga bakal disalametkeun ku Allah. Amin. Hiji kampung, hiji wilayah ciri-cirina bakal disalametkeun ku Allah lamun di kampung eta aya nu diinitkeun masantren. Masantren komo lamun di wilayah eta aya anu ngarti urusan agama lalakeun seunang ngarti ka dieu. Siap sadayana siap? Siap. Cinta ka ajengan cinta? Siap. Pak cinta ka ulama? Siap. Cik saya nanya ka ibu-ibu lamun tengah peuting aya nu kasurupan koceak tenget saha anu diteang? Siap. Ustad kan? Siap. Ajengan? Siap. Pak? Ye. Lamun aya nu urusan talak ya ongkoh ngamak ongkoh cinta kene tapi kan nyebutkeunna teh talak tilu datangna cika saha hayang apal ilmu nu karana itu huh? Pak RT ngerti teh hukum talak. Bapak-bapak anu ngamak aing keuheuh sia kasia talak tilu. Ari dipikir-pikir bobohon keneh. Sedangkan lamun geus talak tilu teu meunang ngarejeung. Kudu dikawin heula ku batur. Kudu diasaan heula cing ngasaan urang batur rumah. Tapi da boboh keneh. Sedangkan lamun dipaksa ngarejeung kan kumaha hukumna? Cing datangna ka saha aya apa hukum kitu? Ka ustaz RT RW mun masantren kitu ge taroseulah Pak RT na. Jeung RW na. Tetep ajengan. Kahartos.
So tengah putih Joko Rojo yang ngaji rucah aja kita yang bu ayah kene para haji di dia mana ayah kene alhamdulillah dia ayah kene para haji doakan para haji masuk paranya umur sempanjang umur para haji setiap tepikun kan itu ke hari kiamat kapai akhir sing panjang umur batin pas para rambu para naik serangan tapi itu makanya tong jauh di ajengan ku abdi urusan ajengan ditutup ku hiji riwayat kia bu jalma di alam barjah bakal ayah nunanya nanyana kumaha man robuka man nabiyuka man ma imam muka nukaran itunya ye darah rasa anana di alam kubur di alam barjah teh ye rarasa anana can maut naon sababna pas maut keur nyaho handphone makana sia nyaho handphone mana naot doa ya geletuk we maut sadarna di alam barjah manehanana can naot dasa sadar ingetanna teh keur nyaho kernya seh, kernya tir, kerna on wae sadarna teh keur eta wae pikiran anu terakhir tengah hatinya kesadar manehanana geus maot makana pas ditanya man robuka tengah jawab dal kangahuleng disiksa ku malaikat Jibril ditanya man nabiyuka Jibril disiksa tulung ampun itu jejeritan kokoceakan bu tapi bangja pikeun anu sok daek ini karena tempat majelis ilmu mah pas anu katiluna areh disiksa ngaceakna teh lain tulung ampun tapi kogorowokan dah kocak rewas malaikat apal dah kocak tuh ibu-ibu apa ketentaraan gitu nya dah kocak ngahur malaikat kek bersalah tadi ampun-ampunan lainnya tulung-tulungan di kekocakan saya sih ada kocan etak teh guru abdi bahwa teh sok ngajar cara wudu cara sholat sholawat senapa barengan bener sih guru mana leras mah gak taruh ke anjena belasat malaikat nenayangan nunamina leras nunamina ada kocan sanes satu Denny itu balik nah eta mah ditinggal di teteangan guru nate bener kapangi keur musuh pede guru nate lain keur ngaji sok musuh taratan gitu nah makana kade sia neangan guru anu pagaweanna sok musuh beureun balik deui malaikat aya nanya nah guru nate tok sok musuh sih ieu mah terbalik naon sababna setan ge geus lireung ngaganggu tukang musuh Pak Bu sabab berdar belak hujan yang ada di pikirannya cuma satu kukumul itu kan makana Bu lamun umum salaki nya kagegeloan ku musuh jeung kukumul pake ilmu kukumul siap salaki bulik balik musuh cicing dina lawang halo ya pikiran ya nari sia nah kukumul pak ayo pak atos ilmu kukumul untuk itu ya siap dilaksanakan siap salaki rektor ngamuk wah beak arep les ilmu kukumul pake ngomong di kamar ya buka baju buka kutang pikituan repit bahasa ya terjadi siang nama kena oge ya bapak-bapak itu ya sarua mun pamajikan ngamuk segala dipokuskeun segala dialungkeun kadek ya hukumul keluarkeun pak nah akan nama koge bakal seuri mama lain gitu mah kan mama tepikeun seperti ini
mau tetap bertahan dan istiqomah sama si ayah teh kan gara-gara bakal dirayu kan. Karena ibu-ibu mah rek capek rek berat rek kumaha wae lamun mah salaki datang-datang emak mani gelis leungit ka capek teh bener lomba ya dengeh teh makana kudaek ngarayu ka pamajikan teh yo pamajikan lamun hayang awet norah tetep kelihatan cantik minang wae dipuji jeung dirayu. Berarti anu ka dieu karena lolot katingali berarti karena dipuji karena dirayu ya ya ada yo tong tiga beurit jeung marmot ya tara ngarayu heula nya tara dimanja emangnya wanita cantik itu marmot tidak perlu apa tidak pakai uang. Perlu cantik itu harus pakai uang. Zaman ayeuna mah geus setuju enggak tong boporaah mau cantik hidup mati oge ayeuna mah butuh duit. Astagfirullah nang yeuh mah naha payah oge ku duit. Duit. Tos. Jadi pokok ceakan boporowokan Ustaz Deni nah, ternyata itu sunah ngaranna anu Ibu Mimin. Ya iya ya. Itu sudah ampun-ampunan tulung-tulungan tapi naha jadi ngagorowok na teh nyebutkeun nama salira bener itu kejamaah oh nya seuneu Ibu Mimin masuk rajin seneng ngaos tapi bae sok sare oge okay. Ya nya oh nya leres bu anu tadina disiksa dicanak dipinahkeun di kana tempat anu mul gara-gara barokah boga guru makanan nu diajar tanpa guru maka sarwa jeung setan guruna. Kaharto sadayana urusan muludan mah karena sama kiai atau setengah jam aya samenit dua menit deui amanah ti abdi kanggo urang sadayana hoyong mulia hirup dunya bahkan tepikeun ka akhirat wayahna ulah jauh ti ajengna entong jauh ti kia tong didenge lamun aya nu ngomong kernaon taklilan kernaon muludan kernaon selawatan tong didenge naon sababna eta mah propaganda nipu hakikat nama anu ngomong karar itu teh menjadi kaki tangan penyambung lidah na setan wani dipangomong naon sanes penyambung lidah na setan sabab lamun selawat eta ngagungkeun ngamulyakeun mahabbah ka Kanjeng Roh berarti ngereundeung salawat titah eureum mika cinta ka Kanjeng Roh. Ayeuna tahlilan teh maca la ilaha illallah. Ayeuna aya jalma nu ngereundeun teu meunang tahlilan sarua jeung teu meunang di setan teh justru nyuruhna teh eureun kana di berarti aya nu ngereundeun bid'ah nu kitu teh eta teh setan. Tong bari molot. Kahartos sadayana insyaallah tutup we urang pungkas samenit deui kieu bu pungkasana mah aya dina jaman Imam Hasan Al Basri kurang lebih aya 500 pakumuran dibinya kabeh disiksa aya ibu-ibu sumping ka Imam Hasan Al Basri mama abdi sono kamurang kali sabaraha sasih ka pengker ngantunkeun nyuhunkeun atuh doa abdi teh yang penak seneng nuju kumaha kumaha kaayaan urang kali abdi dipasihan doa. Singkat cerita diamalkeun Bu, ternyata katingal ku ibuna bawa eta murang kali parawana nuju disiksa di alam barzakh. Nuju naon? Gara-gara naon sepele sok nembong-nembongkeun Bu siapa? Ade. Geus pangajian harudang luhung. Arek ini deui isuk bingung ieu aing di mana. Ya, si horeng aya di Citarum. Sarudi. Oh, tapi mah sanad teu biasa make tiung teh mun ngaji katingali da nyara rengsong. Oh, entong dicabak dan sapa. Aya nu nyabak sagala rupa. Tos. Ye, kumaha atuh? Atuh nangis. Ibuna, tapi aneh setelah beberapa saat Imam Hasan Al Basri ngimpen sarua. Nah, asih neng geulis teh urang kali na si mah itu teh cenah disiksa tapi naha ayeuna mah dipake mahkota dina cahaya. Justru aja dina tempat anu mulia ditanya neng ka dieu. Ngajek mah hidep mangimpen, aya hidep teh disiksa. Nah, ayeuna tiga kieu kaayaanna. Muhun mamah eta aya dina hiji waktos
hiji poe aya hiji lalaki asup kana pakuburan ieu maca solawat. Sakali maca solawatna teh teras diijabkeun dihadiahkeun eta solawat sing jadi pahala ahli kubur nu aya di dieu. Kontan harita keneh mama 500 pakuburan anu aya di dinya diganti anu tadina disiksa jadi dina tempat anu ni barokah aya nu ngahiteun solat. Makanya cik ayo ngeren ke sholat bina harik ngeren harik terus. Siap harik terus. Cik ku abdi rek diuji keyakinan mahabah ketegaran hatimu. Cabak iya dada. Lamun dibacakan sholawat pasti bakal bergetar hatena. Cabak. Bapak-bapak geser rua. Pak RW utang palangkakan dada. Mana RW? Palangkakan. Bu dada semuanya cik Ma, atos dada, tong dikieu-kieu cabak teh hungkul. Atos cik peureunkeun tungkulkeun, rasakeun. Kontan ningali ka bisa dayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Alhamdulillah. Bagian. Matur nuwun sareng sadayana. Pengusaha yang berkawis mudah-mudahan umur si jantungnya nak kumpulan kawalan sadayana amin la Allah ya Rabbal alamin. Sakrasna nomor 2 nyata kausia arsan di pondok pesantren Wahdatul Tauhid Pasti Payung